Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in 'ala nabiyyina Muhammadin wa sholatu wassalamu 'ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sugrinipun puji urang sanajan ka Allah. Sugrinipun puji sadayana kagungan Allah mugi alam. Salawat sareng salam mugi dihidupkan ka junjungan urang Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka keluargana, ka para sahabatna, dugi ka para umatna, ya insyaallah urang kene syafaat di yaumil akhir. Amin. Para wargi sadayana sakumaha anu tos di kuningkeun eta kita tadi mengentos di rarancang di awal ngobrol tos ka panjang teuing. Senang-senang main jauh lagi dah, banyak main gitu. Akhirnya simpulin misalku kalau buka pepancenan dah biar bisa mungkin membuka tempat kali sarang di acara Marium di Nadin Tenahan Kapin 20 Oktober lima tahun dia terhubungan dengan kesabaran pun temennya Tahunan, anu acara na buka, anu kedua ngadoa, anu katilu biasa sakumaha acara formal karatagan, salian nanti ngapalkan, gitu ngawanohkan kan mau nembeh di pajuan, kadis di manten. Ya, perantas ngantungkan orang sadayana gitu. Dan misalnya jenna sabada sawala gunaan anu patali sarang kegiatan orang gak masalah jenna ka anu pemustumanana nyawalakan ngenaan anu patali sarang mapak dasawal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillah hadana li hada wa ma kunna li hadana Allah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Astagfirullahalazim. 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 Alhamdulillah. Sampai acan kurang doa singkuring dadawi di sadayana kapeni sepuh anu sami-sami lengah dieu. Jadat dan burung nak orang ngarium nyawalakan naon anu kinten-kinten kedah disawalakan di nak wanci ieu sakumaha tadi ujung langsung diharap simpulin Allahumma sabadani mangawe sebatkan jenengan nama sarang sadayana dibarokatin umur Quran Al-Fatihah. Thank you.
Mangat. Sebab. Ya, kan apa itu nama? Mangat. Anu salah jenar patah saran pengenaan anu tadi sabada karatagan ka kuping kusim kuring sebelas gitu sepali gitu kan sepali anu salah jenna mangrupi pangbagia pang pangjajap ti pupuhu pangbagia ti pangapi meda ti acan sumping ya salah non sakantenan lah kitu ku pupuhu dina waktu ayeuna atuh panganten jauh non tebih-tebih di Pelabuhan Ratu pangpayuna wae teh teh kitu imah sanes geus-geusin kana ti pengker da ada kan sok pangpayuna wae teh teh alhamdulillah ayeuna caket mah naon caket teh kitu da mana nyanakeun ka Kang Alan. Sampurasun alhamdulillah rabbil alamin urang sami-sami munajat ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos ngalimpahkeun anugerah ka urang sadayana rehing urang tiasa silaturahmi dina waktos ieu oge panginten selawat sinareng salam biang ngocor saterasna ka junjungan urang Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi payun sate acan ngalalakeun persepsi urang ibados hayang mundut hapunten margi asa mah karetagan didamelkeun karokeanana oge ya tah geuning aya alhamdulillah ya nyana pala teh raya dan pala ah dalam ring ka pala geuning mangga mangga jalan apa itu paling sakan tenan tadi terus disayang lagi kan? Abu yang kesalahan di dia tak sih? Oh jelas kok. Panginten upami tiasa mah, hoyong disiapkan karaoke anana. Oh mohon. Sekarang apa namina teh? Kanggo pengiring. Iya. Atau saya. Mohon. Pada mungkin kurang tiasa alatih nyalira. Oke, panginten teksna. Bahkan pada nyarios saya tekin ah bima pada nyungger Kang Johan kalau ngalatih di mutiara eta non teh rampak sekar untuk secara tagan kurang jadikan konten we Pak Johan gitu nya ah saya nah terus dina raraga urang da panglawungan teh tadi terus diwawarkan ku Kang sekretaris panginten yena urang mah panglawungan teh diismulan ku ngawadul teh nya kawitna teh ngawadul ngobrol ngarer ngidul ngawangkong ngarer ngarer ngidul jadi utamina urang mah kacobi urang congian kan ngalangkungan da jumiting antara pinau yena nujana jumiting nya sesak nah, konsumsi kita sesak konsumsi nah kalau kedua urang ge belajar kana konsumna tegak teh teu nya oh dua pasang pertama ya aing geura bareuwi nama yeuh naros urip gitu kan nah nyampeurkeun eta teh enak ngaruh biasanya parkir masih ada 2000 teh wah dua aing geura urang mah ieu hiji ieu tilu padorong-dorong nu ieu teh buahan anu ieu buah nama hiji komo nu 10 ya janten dari penanaman aja kita sudah tidak sesuai ya margi tadi karena jarak nah, geus benten jarak teh aing nu satu ieu aya nu ada ayeuna jarang tidak efektif. Nah, ayeuna ditu mah sami sadayana. Nah, akhirnya bet dari buah we atos benten hasilna. Budaya kita ini budaya urang mah sona lumayankeun. Janten dina dina kajantenanna sapertos kitu. Ya, di samping industri teh kana sok sileran kolem-kolem teh kitu. Jantenna di urang ge dina ayeuna urang teh kan tos jelas-jelas kabupaten Sukabumi.
mandirnya kan mau pimpin doa gitu. Ayah di balik itu tuh? Ayah. Oh, Gus, benar-benar. Iya, pas itu mah ustaz bisa itu. Iya. Tah eta nu kahiji, mudah-mudahan saterasna urang rutin itu nungguin kamu kan doa nak kapan lagi kayak di silaturahmi kalian saling mendoakan. Alhamdulillahirabbil alamin dina danget ieu isin kuring sapara kaca di PBSBS kapangurusan PBSBS Kabupaten Sukabumi Bongkon Kulon Panitan. Salah sama upami dicup-cup tinggal wetan disimburin kalau bentuk pangbandal nah rupanya. Sabara kali kang Haji Rosid miluarang simburin jadon mukuhuan di Palih Kulon teh. Kan alasan jeng alasan miluaras nanya. Alasan jeng alasan di nanalika ayah riungan iya panglawungan kalersana teh ayah wae barunga sarang naon acara anu UL ah adalah UL panggilannya katalina sarang sanggar sedang hari di sanggar teh bunten sanes abdi dan diwakilan kukun adi iya duh bun adi di sinar komara iya teh juru berata atau napi dalang kalungguan anak insyaallah alhamdulillah kersa gitunya ayah di sakitingin di jemburi jenengan anak Ya jenengan anak anu katelah mah ieu ki dalam purwanda. Atuh juru tulisna da abi bade matu anu sanes sesah. Ah anu caket we pun adi. Nyata anu jenengan anak ngutus teu bireut deui pangeranna pun Neneng Meliani bali dur. Ngacu. Atau bendahara na ayana teh insyaallah panitan ku ayana dibentukna PBSBS Palipuron hati asa kan cuci abar ayah panitannya sirung-sirung nah panitan urang beuleuk sasarengan geus mudah-mudahan ayah teh panitan anu sanesna kaiji aduh ada sedikit ya kahiji bahasa sastra aksara Sunda, kadua seni karawitan, katilu seni tari sarwi bingsilan di puserba dihijikeun seni tari sarwi bingsilan. Anu kaopat seni upami aya wayang, aya calung, aya angklung kita kalebetna seni pertunjukan. Satrasna adat istiadat sareng ajeun-ajeun kasunahan. Satrasna sajarah museum sareng warisan kapurbakalaan. Satrasna arsitektur Sunda. Rupi-rupi papakean naon Sunda. Satrasna khas katulangan sareng leuweutkeun khas Sunda. Anu pamteraskeun tasna taman sarakan anu patali patula patali sareng lembur sareng tempat wisata sampai sejamina yang terakhir mah bidang mekarkeun organisasi itu Pak kitanya upami di puseur maka diatur ada di depangkeun maka papan mah cebohon pohon maka mangga almarhum mangga dipanggil sareng kumaha teu pan anjeunna mah tadi oke kita pemicatan anggota gitu, cuma aja di karakter aja lah, nah itu salah satu tamu gitu, mangga, ada, kang Jadi, atur nur kaji di pasihan mat bos yang di cuma itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Berasul. Ramai. Sate acana punten pilih bahasa abdi bahasa Sunda di kerang saya. Abdi
Kaya bahasa di chat tak kaya. Kita tadi abis itu ninggal gitu nyimak. Aduh, bahasa Sunda, bahasa Sunda anu ipa. Bahasa Sunda bufun gitu. Sesah orang generasi anu ayeuna mah mengikutina gitu. Ka Sukabumi tahun 1884 yang betul 30 tahun. Mungkin minggu ini ku yang kena anggota Panglawungan Budaya Sunda. Panglawungan Budaya Sunda. Karya budaya anu dimaksudna naon deui? Dina bahasa sastra aksara Sunda naon? Justru bahasana oge karya ya. Karya budaya bahasana oge. Malihan sigana teh sagala rupi kagiatan urang seseueuna pasti ngagunakeun bahasa. Bagi ayah pakeman bahasa anu dibasikeun bahasa ciciren bangsa ayana bangsa teh berarti ayana bahasa ayana bahasa bade ngawi ngagunakeun bahasanya bade di antara kadalan bahasa gitu bade yang atenan di antara bahasa gitu tangkas bahasa tah kumaha bahasa teh karya budaya oge aksarana karya budaya oge hasil sastrana karya budaya tah kumaha urang carana ngawanohkeun eta mangga di dieu kumaha ngawanohkeunana upami di pancing di tadi ngalangkungan rupa-rupa media kumaha ngawanohkeunana mangga kitu deui anu sanesna karya budaya kaya seni. Di dieu tangtos sadayana kreatif margi salah sawios tujuan panglawungan budaya Sunda bakti sarakan dina ADRT-na ngarojong masyarakat kalebet anggota panglawungan budaya Sunda kanggo nembrakeun kreativitasna di bidang budaya. Nah, anu dina laporan tahun buku satu acana di dieu kan mulai tahun ada laporan suur karya Patali Sarung Bahasa karya Pak Sokudin buku sabaraha hiji aya perlu periuk di wanokin karya-karya urang aya alhamdulillah singkuring kabagian Sarung Pak Sokudin piknik kasih ke gunung karena nanu mau perjalanan nanu ngatur-ngaturnya di dieu Kang Dadan aya sabara aya 22 lagu anu tos diserat di dieu karya-karya Kang Dadan anu periuk di panokeun ngalangkungan rupi-rupi media ya nah anu ngaleuang teh dan tasna teh tamurang eta tah geura teh tamurang kali eta teh neng Yuli nah gitu tah tangtos aya kan di dia aya Kang Sony anu ngereasi batik gurila batik gurila batik gurila karya Kang Sony Kang Sony tah panginten karya-karya budaya eta teh periyogi ku urang di warung ke perenyeres lah tas tua sekenate sekenate Di mana Bumina? Terus Kang Asep? Siksa rehat ya. Kang Juan? Ada kiwai ya deh. Kang Dedes? Terus di mana? Di mana? Kang Wetan? Manawi kena di kumah. Kang Amin? Sing pancen kuda-kuda na. Sing pancen. Kang Silat. Kang Rio. Perjanjian apa sih kamu bilang? Kang Dadan. Mangga tuh. Tah, cobi ayeuna sadayana hoyong nyumbangkeun
kosakatana kabeungharan kecapna mangrupi kecap-kecap bahasa Sunda atanapi karya-karya Sunda sanesna boh kalebet kuliner, boh kalebet seni, boh kalebet naon anu diserap tah anu di sumbangkeun teh kecapna upami dina wayang Gatot Gaca misal kecapna selatanana selatan Gatot Gaca na. Supada barudak urang teh sanes ka satria wajah hitam wae kitu panon. Aya eta teh hartos ngawitan kan. Bohong. Aya aing promosikeunnya. Tah bohong. Ngarti meureun. Aya meureun. Asik. Anu utang mah kecap-kecap aya meureun. Aya meureun. Ngarti meureun. Aya ahli desain grafis anggota urang. Kabitna pada seminggu kadir luka non pamengana Kang Wawan Irawan, Kang Wawan. Sogi Kang Abdi nyuhunkeun daftar kata anu biasa engke diserat boh dina kaos, boh dina naon. Mari anjeunna mah ahli desain grafis. Jadi upami kecapna kieu bentuk hurufna pasti kedah ieu. Jadi hurufna pasti kedah ieu. Waalaikumsalam. Ngawanokeun wasta Amir Mujamin ti Sukabumi kulon. Membidangi aidina senima ibing pencaksilat nah dikembangkan gitu karena prestasina karena ibingna gitu oke mudah-mudahan makna tina silat gitu palsapah-palsapah silatnya naon wae gitu dengan pelajaran gitu nya tadi Widi karena ieu tos berbicara tekniknya kumaha ngawanohkeun tapi nu ka emut ku abdi kumaha carana budak teh pertama orang mah generasi dah tos kantun teknik mah tos kumaha we tos kaemut lah gitu tapi anu kaemut lagi kumaha carana deui murang kali supaya kahayang gitu dedekeun supaya daekeun ngawanohkeun gitu nya artinya regenerasi terus ka tarik pisan tina bahasa memang anu diemutan bagi nya aya bahasa-bahasa tulisan bahasa perlambang bahasa simbol-simbol anu ku Sunda mah kan siloka penting anu kedah dugi ka murang kali panginten tadi teh ngabentuk karakternya anu karakter jadi aya di tantangana teh jadi kasih di kujung di kunaon budak teh jadi embung karena Sunda teh ku sabcan paham teu paham sab urang sorangan gitu asik dengan pekerjaan urang sorangan gitu kegiatan-kegiatan urang gitu anu tos garapan urang gitu sementara urang teu terdorong kumaha carana budak supaya angge teh urang kaya teh ngagantikeun urang gitu nah putus didinya tak putus sehingga kumaha cirina ayeuna nya lebih baik baru teh mempelajari istilah seni-seni luar kusabab tidak ada ketertarikan gitu aku teu aya usaha ti urang sorangan diurang seorang ke orang tua itu selaku generasi tua lah gitu dia tak jadi tantangan dengan bahasa itu maka hidup ini memang dengan bahasa itu tantangannya pak sehingga ada istilah jati kasili kunyuti karena kita nggak mampu menjabarkan kepada anak-anak gitu kenapa BSDWG sejarah maupun hese kecuali di padepokan atau di sanggah maka pemerintah harus peduli dengan sangga, dengan padepokan, komunitas-komunitas sekalipun gak ada uangnya, mereka tetap urus anak-anak. Komo lamun di bantu dikasih motivasi meureun budak teh ngumpul di dieu fokus ka dieu pasti. Maka begitu nulis di kaos dengan bahasa Sunda akan bangga dengan sendiri. Karena ngerti. Kalau belum ngerti, mah dilihat-lihat aja Pak budak mah. Kurang biasa gitu kadang-kadang koloknya tengah lihat kacang dengan tulisan Sunda seperti itu. Nah kalau sudah paham pentingnya istilahnya budaya dipelihara itu pentingnya pemahaman terlebih dahulu untuk ke bawah. Ah mungkin ini hanya sebatas intermezzo lah menurut abi emutan abi gitu pak untuk misalnya kalau yang abi gitu.
Da ieu mah wadahnya panglawungan ngawangkong sama kawadul kawadul nya ieu mah ngawangkong ngaler kidul sakitu pangeta sanes kawadul ngabohong sanes mudah-mudahan jabatanana eta urang beresan di panglawungan ieu naon wae poin-poinna kedasar dewan kebudayaan harus berperan cek paribasana ngarojok ngadobrak itunya supaya ngalapir sehingga tidak timbul pengerjaan. Nah maka sudah tapi kita alhamdulillah hatur nuhun kanumir munal pisan salam PBS BS sudah hirup hurik di sarana sudah nanyung budayana sudah nyambuang asa bulana. Sini asin sedih wangi di tangan.